para mitra kaum dangu wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana Bang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Adipati. Ye dongeng para mitra sadaya karangan Ua Tatang ayeuna nincak bagian kasalapan. Sadaya sakumaha nu kauningna para wargi dongeng parantos dugi kanalika Jang Pardi sareng Raina Nyi Aminah harita teh parantos dugi ka bumina mandarta kite. Maksad sareng tujuan Jang Pardi teh sanes kabur tina jadi indung bapa. Kumargi dicarek teu meunang kawin ka Nyi Rukmini sedengkeun Jang Pardi teh kana geus buleud moal bisa dihalangan ku sabaya oge. Kitu cenah para mitra jeung tibatan kudu pisah jeung Rukmini ka jenting manehna ingkah ti imahna. Mangga urang teraskeun para mitra. Samalah harita Jang Pardi diajak dahar ku Mang Darta sangkan ngariung dahar bebarengan sok sanajan eueuh deungeunna oge cenah kitu. Mangga urang teraskeun para mitra. Jang Pardi harita ngajawab. Hatur nuhun bah sanes nampi pangasih mangga we lajengkeun bade tuang mah. Ulah rawas kaganggu ku abdi jalaran mege bade mios teh ngedahula di rorompo. Jang Pardi ngabohong padahal nasa datang na tas barang siar tepi kainit na dege can mangih cai-cai acan. Wanya ujang isok aduh sakan tenan jarang abah di dia. Hatur nuhun mang mangawe lajengken temani Aminah sarua tedaikun diajak dahar. Eta pangintan di dia mati ayah rencangna nu rawas abah. Nyi Rukmini ngagelenyu bari ngareret ka Jang Pardi nu keur tungkul. Sanes ku kitu cece wireh areungap kene, temah Nyi Aminah. Ke atuh Ujang geus dikantun heula ku abahnya, bungan diajakan tuang teu kersa. Mangga abah sinjongjon abah ngiring raos. Temah Jang Pardi. Koloyong Mang Darta jeung Bioya pamajikanana ka dalapur tuluy dalahar hareupeun hawu. Sajroning keur dalahar teh tinggereneng nyarita ngupat Jang Pardi dumeh datang peuting-peuting kalawan mawa pakaian sagala. Sanggeus Mang Darta jeung Bioya ka dalapur pok Jang Pardi kakaracu marita deui ka hareupeun Nyi Rukmini. Kitu ge satengah haharewosan si janusieun kadengeun ku Mang Darta atawa ku pamajikanana. Numawi akang ka dieu teh sareng pun adi wengi-wengi ka dieu teh maksadna mah kahiji bade wawartos akang wangsulnya babalang siar kangge kaperyugian salametan. Atuh anya alhamdulillah aya milik sadayana dikersakeun hasil sanaos bari teu ageung oge. Atuh kadua perkawisna nembe tetos menak kariwas ari disebatkeun menak ka teu raos mah pamari. Akang teteras we ka dieu lungsur ti rorompok mah nyarira nanging tos tebih nguping ieu pun adi nyauran bari lulumpatan. Barang ditaro saurna teh bade ngiring ka akang dicarek-carek ge maksa nyaka paksa ku akang dibantun jalaran anjeunna sasauran bade mingat upami ku akang teu dibantun. Dupi kitu menak teu raos pisah akang Nyi Rukmini neuteup seukeut semu kaget. Angke we atuh nepi enjing di ku akang disanggeunkeun jalaran anjeunna mah parantos wengi sanaos disanggeunkeun ge moal tamatku saja mung sawangsulna nyai ulah ruas-ruasnya. Jang Pardi teu wakang ngajelaskeun perkara caritaan tinu jadi bapa. Pok atuh Nyi Aminah nyarita. Iraha atuh cece? Naon teh gelis? Nyi Rukmini ngareret. Mun bade kagungan maksa jeung pun lanceuk. Duh katu eus dupi kitu. Nyi Rukmini ngagelenyu bari malengpengkeun kelet ka Jang Pardi. Mun koyong abdi mah engal-engal cece supados aya tuturkeun abdi. Pami cece sareng pun lancik tos ngahiji mah rupina abdi bade nyiring mah sareng cece. Nah ngangopalai nyiring sareng cece atos we diditu raos ibu Rama Araya diwubuh tu aya kakirang diditu mah manasinakeun di dieu matak pika isina. Nah duka tu cece sanaos dirorompok tu aya kakirang oge abdi mah tetep we hoyong ulah tebi sareng pun lancik sareng cece. Hatur nuhun atuh eis ari rido kalayan moal ngaraos isin mah sareng cece. Mugi-mugi ulah aya pamengan naon-naon jawi nanti kitu. Ari sakinten euy semua ngaraos kaduhung mah. Tema Nyi Rukmini.
Tekungsi setengah jam Mang Darta jeung pamajikanana geus rengse dalahar, malah geus ting torojo deui ka jero. Sanes dileut atuh euis Jang Pardi sok kadinya dikeureuyeuh. Dipiwarang taruang teu keureusa. Sok atuh ngaleut-ngaleut kadinya. Kek Mang Darta diuk tuluy ngaroko bari bangun anu nikmat naker. Kawan tutas dahar jeung sambal goang. Sok atuh min ya ngopi kadinya. Mun euy sok dikeureuyeuh da sanes tongtoneun atuh. Bi oya mairan. Ditampi atuh bi oge cece. Mangga euy mangga. Bi oya kitu deui nyeruk mini nyarita meh bareng. Harita Nyi Aminah minum ukur saregot opieun mah teu ditoel-toel acan. Balah panon rada geus ceuleuyeuh taksiran Nyi Aminah geus tunduh. Ongkohan manehna mah jam 7 ge kakak geus sare. Kabeneran harita Jang Pardi ngareret ka Nyi Aminah. Mieun geus tunduh. Eta panon katingali meni geus cieut kitu. Jang Pardi geus apaleun adina sok sare sore kene. Sedeng nu ditanya anggur ngagelenyu, taksiran ngarasa era rek nyebutkeun geus tunduh. Bili tos puyeng mah atuh engah kulemkeun geus. Di ditu we sang cece sok engah. Mohon euis kulemkeun ka ditu bili puyeng. Bi oya mairan atuh teu hararese Nyi Aminah ngoloyong nutulkeun nyiruk mini. Asup ka kamarna kalawan teu asa-asa goloyoh ngedeng. Nu teu kungsi sabara jongjongan reupeun Nyi Aminah sare. Ari nyiruk mini harita kaluar di ti kamar geus diuk ngareneng jeung bi oya indungna. Numawi bah maksana bari aya disangkeun deuk ka Abah kali ka Ema. Mung kumargi parantos wengi sareng bilih ngaganggu wios enjing we ku abdi bade disangemkeun. Ah, teu langkung ujang bade ayeuna mah, bade enjing mah ari Abah mah. Wios enjing bebas pados rine. Jang Pardi teu waka ngajelaskeun maksudna sabab danya harita teh geus penting. Di luar wawangunan geus simpe naker nu kadenge lintang ti sora ciang-ciang lamani beger. Di barung ku cari cangkas disadap pipireun imah. Temahna Jang Pardi jeung Mang Darta anggur ngobrol kana urusan nu sejen. Sedeng perkara tas kadatangan ku pasasmita mah teu dicaritakeun, duka moal dicaritakeun ka hareupeun Jang Pardi, duka lamun acan bae. Tapi dina ngobrolna teu lila Mang Darta cacarita rek ngalempengkeun cangkeng. Samalah Bi Oya geus panghuleuna ngampih ka kamar. Da aya keneh lintang ti Jang Pardi jeung Nyi Rukmini. Sanggeus Mang Darta jeung pamajikanana jarempring, Jang Pardi setengah haharewosan ngajakan kaluar ka Nyi Rukmini. Atuh teu hararese Nyi Rukmini ngagugu tuluy kalaluar kabeneran caang bulan meni ngebrak, lireut ti beurang. Bintang baranang pating carelak pating karetip mapaesan langit semu paul. Baranang na bintang mang juta-juta. Teu beda ti mutiara ngabarak dina permadani buludru. Mega bodas ting arenda ting argarurat. Alam peuting nu sepi jempling disirig. Ku hiliwirna angin leutik neumbag kana badan dua insan karasa asa mepes mepeneh hate. Atuh kitu deui baranang na bintang siga nu ngintip kana polahna kalawan nyaksi. Jang Pardi rek pok nyarita teh meni siga nu beurat, renghapna semu jero naker tapi akhirna mah ngagero laun. Ruk. Kah, Nyi Rukmini nemal. Aya naon, Kang? Nu mah dikieu ruku aya na Kang ka dieu wengi-wengi teh maksad anu utamina mah. Bade naroskeun waktosna salametan ka Abah. Manawi Abah parantos kagungan gambaran ti waktosna urang salametan. Kahiji eta. Kaduana bade masikeun artos kangge kapariogian salametan. Sok sanaos bari teu matak nyugemakeun ge utamina mah salamet. Sajabi ti kitu upami parantos salamet langkung ti payun Akang bade nedak karidoan ti Rukmini. Katurutan ku pun adi. Jalan anjeunna keukeuh bae paling ngiring sareng Akang. Malih tadi ge geuning parantos sasauran ka payunan Rukmini. Yen anjeunna paling ngiring sareng urang. Saurna teh hoyong gaduh kangge paheuyeuk-heuyeuk leungit. Eta mah kumaha kinten-kinten Rukmini bade rido upami cios teh mah adi Akang ngiring nurut. Pardi mungaran cumarita ngajelaskeun niatna kalawan nanya kana pamandega Nyi Rukmini nuker diuk ngareneng dina golodong. Kangge abdi mah teu aya hate geuneuk maleut meukang. Teu gaduh raos diriweuh ku ayeuna kapalai rai Akang kitu. Ujeng-ujeng urang parantos katalian hukum laki rabi sanosa teu acana oge kanggo abdi mah.
ridho lahir batin dunia akhirat, malih ngaraos bingah nu aya asa gaduh rai. Mung sawangsul nati abdi langkung tipayun bade tumaros ka akang. Eta kumaha kinten-kinten akang moal ngaraos kaduhung kagungan bojo ka abdi. Jalaran kalayan abdi sakieu buktosna kaayaanana dipanang rupi teu goreng patut-patut acan. Dipanang kapinteran teu bodo-bodo acan. Tos kantenan dipanang tina bab kadunyaan mah teu kedah dibaca deui ku abdi. Tantos ku akang ge parantos ka uninga sakieu buktosna nemerak nongerak. Serang deui perkawis ka tegaduhan mah teu tiasa disumput salindungkeun. Teu tiasa dibuni-buni. Benten deui serang gaduh tiasa. Disumput salindung di dinding kelir sinang siloka tak kitu kang. Kumaha kinten-kinten kang moal ngaraos kaduhung. Jalanan tadi ge kaduhung matarati payun kang. Sareng tibatan teu papaitan ti ayeuna. Nyeruk Nini Malik umanya kana pamadegan Pardi nu keur tungkul. Ruh. Akang gaduh cita-cita tanapi harepan bade silih simbeuh ku kadeudeuh. Silih siram ku kanyaah. Sareng Rukmi teu sanesna we sadinten dua dinten nanging parantos ampir bade sataun. Tantos ku Rukmini oge kauninga. Nu tantos cita-cita sareng harapan akang teh ieu. Asa tebih bade gaduh raos kaduhung. Jalaran naon rupi tindak tanduk sareng kaayaan Rukmini ku akang parantos katinga. Sareng cohagna mah saya awona parantos katinga. Kitu deui kamu diri akang ku Rukmini tos katinga. Cenah eta Rukmini naros raga katineung bilih akang ngaros kaduhung. Wireh Rukmini nangkeunkeun jalmi nu kiran kagaduh. Da akang mah tadi ge sanes bade miharep atanu bade nikah kana urusan dunya nenging kajalmina. Muhun buktosna ka salira Rukmini. Cenah eta saur Rukmini atanapi saur anu sanes akang mah kasebat turunan jalmi nu cekap ku dunya. Sanggem basa sadidinten teh mah kasebat beunghar. Moal dipungkir ku akang leres pisan. Nanging da eta mah kagungan sepuh akang. Moal tiasa diangkeun ku akang dina parantos teu arayana sepuh akang ge waluhu alam kapimilik ku akang. Hatur nuhun upami akang tos kagungan pamadegan kitu mah moal ngaraos kaduhung di akhir. Ta ayeuna sarupi deui abdi bade tumaros ka akang nanging kitu ge langkung ti payun hatur punten. Sanes abdi cerewet bawel malih teu aya lepatna urang silih timang langkung ti payun. Kumaha perkawis ibu rama akang na parantos uningan kalian parantos ngerujukan akang bade kaungan bojo ka abdi. Kantenan tos uningan malih tika pungkur. Widiun akang kaguan harapan ka abdi. Akang moal bade ngabohong. Moal bade ngabuni-buni. Nuhartos na akang bade ngawalar nusa jujur-jujurna kalian disaksi ku baranang na bentang di langit. Disaksi ku sorot na purnama dina wengi ieu. Perkawis pun bapa sareng pun biang saraosna mah teu rujukeun akan gaduh harepan ka Rukmini teh. Nanging kami akang teu kahalangan ku kitu. Teu kahalangan ku pangwagel sepuh. Tetep akang bade ngabuktoskeun janji nu mandiri. Kalayan utos disanggemkeun ti kapungkur ka payuneun Rukmini. Akang moal bade luncalinci-luncat mulang udara tina tali gadang. Margi akang gaduh harepan ka Rukmini teh teu kadorong ku nu sanes. Teu dipiwarang ku nu sanes estu harepan kaluar tina ati sanubari akang pribadi. Bari sanes sakadar sadintenin nanging kangge salamina akang ku melip di alam pawedangna. Numawi kangge Rukmini ulah galideur. Ulah seueur nu diemut. Ulah seueur gambaran kahariwang sing percanten ka akang. Kitu deui akang pageuh percanten ka Rukmini. Urang pada-pada sacanggeureun pageuh sagolek pangke. Pardi dina nembalna tanes naker. Kalawan bener-bener gede harapan. Anu moal bisa dihalangan deui ku sing sahabaya oge. Nepi ka manehna kajen teu di aku anak kunu jadi indung bapa tibatan teu kauntun tipung kata Mang Beas ka Nyi Rukmini. Naso heula, naso. Para mitra sadaya, sakumaha nu kauninga? Harita Pardi para mitra. Gede harapan moa bisa dihalangan deui kusing sahabaya oge. Nepi ka manehna kajin teu di aku anak kunu jadi indung bapa tibatan teu katuntun tipung kata Mang Beas ka Nyi Rukmini. Nya ari akang parantos jembar manah mah gilig ati. Kalayan moal ngaros kaduhung bari moal bade minahkeun rasa kanyaah dianti ka abdi. Insyaallah harapan sareng katresna akang ku abdi ditampi lahir tu mekaning batin. Sakali deui abdi ngahaturkeun nuhun Kang. Sami-sami akang ngahaturkeun nuhun kalayan ngaraos reureug.
regreg pageuh mikadeudeuh ka Rukmini. Teh Majang Pardi jep dua insan jarempe siga nu geus beak piomongin. Timbul gambaran jeroeun dadana di gambar kurasa, diukir kurasa batin sugemana keur lamun seugeus salamet katalian ku hukum laki rabi. Silih seuseup kadeudeuh silih pepene kurasa hate icik hibung dina sagara umpalan galura cinta. Teu sakumaha lila gero nyeruk milinga gero lirih bari ngareret tuluy silih teuteu. Kang Pat, aya naon ruk? Akangnya ka abdi langkung tinyaah malah deudeuh. Suka ka abdi, suka lahir batin. Akang moal bari ngabagi kanyaah sajabi ti ka abdi. Kanyaah kang tetep kang nguruk nininya lira. Bade si balilungan sareng abdi, bade sabagja, sacilaka, sakanyeri, sakapeurih. Rasa abdi, rasa akang. Moal pisah, moal puka. Saksi Allah, saksi malaikat. Saksi bulan, jeung bentang baranang. Abdi udur, akang mah sehat. Tuhnya akang mah palaya ngasaan di kieu nya, caletot nyeruk mini nyiwit kana puhuleung. Aduh, iya. Ini nyiwit cuma ditarik pisan. Pardi ngarejet. Nah, tu abdi udur akang sehat. Nyeruk mini ngajang hilak. Kawas budak ogo rek ceuri. Atuh kumaha bade nulunganana upami Rukmini teu damang akang udur panginten. Moal aya nu meuseulan atuh temal Pardi. Jep jarempe deui sedeng silih teuteup asa beuki seukeut. Malah beungeut dua insan pada nampeu. Katingali kiceupna panon Nyi Rukmini semu ceuleuyeu disusul ku bibir ipis semu galing. Ngageuleunyu teu beda ti kembang ngaros anu mangkak ligar nangtang eunteupna ku kupu. Teu kebagi dua insan kontan pada ngatepeg reuwas sabab di jero kareungeu sora nu ngagulupra. Duka aya nu murag, duka aya nu nyaring, ku dasar kitu Pardi jeung Nyi Rukmini kakarang rampih kalawan panto ditulakan ku ruyung. Kang wayah kulem digagoledag kieu nya. Nyi Rukmini nunda angel dua siki ditumpangkeun ku samping kebat, ditumpangan ku samping kebat. Ah, wiosnya di mana wae akang utamina sora dipasihan nikmat ku Allah. Ilu jam kulengnya kangnya. Sami-sami ruk. Temal Pardi koloyong Nyi Rukmini ka kamar goloyong ngedeng. Gigir Nyi Aminah nugeus dibrasare teu lilir-lilir. Teu sakumaha lila reup Nyi Rukmini peureum kitu deui Pardi. Ukur para mitra memenitan ujug-ujug reup sare menit tibra. Numaha bua manehna mah kana tibrana da sasat beurang tas cape. Sasabaan nya rejeki pikeun waragan salametan kawina ka Nyi Rukmini. Para wargi kaum dangu nu sami-sami ngadangu ke dieu dongeng. Teu kacaturkeun kalayan dina mangsa peuting harita caturkeun dina poe isuk. Mang Darta jeung Bi Oya pamajikanana teu init-initan sanajan boga pagawean saeutik oge di kebon. Kapaksa teu digarap ku sabab aya semah tayalian Jang Pardi jeung Nyi Aminah adina. Ari katamah-tamah Jang Pardi ti sore keneh geus cacarita rek aya nu disawalakeun. Wanci hanit moyan hari tamang Darta jeung anak pamajikanana ngarariung nying hari panjang Pardi jeung Nyi Aminah. Samalah makaya abas sagala adina Mang Darta. Nuna haja menang neang Nyi Rukmini. Diteang sotenanya eta sina nyaksian naon nubaris dicaritakeun ku Jang Pardi. Jang Pardi diukna ngareneng jeung maabas. Mang Darta jeung pamajikanana atuh Nyi Rukmini oge meni pageye-geye jeung Nyi Aminah. Komo atuh Nyi Aminah sigana teh peuting keneh ge mung pajauh jeung Nyi Rukmini. Komo engke Nyi Rukmini geus ngahiji laki rabi jeung Jang Pardi, moal teu laye temenan cacak ayeuna kakara tepung geus wanoh asa kalanceuk sorangan. Mangga tuh Jang, naon nu bade disaurkeun wengi teh? Abah teh hoyong ngupingkeun barisakan tenan ka payunan ku ieu Mang Narukmini. Mang Darta ngajalanan. Tehara rese Jang Pardi cumarita menitatang nakar. Hatur nuhun abah, langkung tipayun abdi parantos dipasihan waktu sekane sasangem. Kalayan tehilap ngatur kenuhun kana kasumpingan anak emang. Oge ulah kirang-kirang ngahapunten boh bilik abdi langkung saurati soledat basa. Maklum abdi kasebat atah keneh payus seueur lepatna, seueur hilapna. Sakali deui mugi agung cukup lumbur jemar sihapunten nu katada. Kieu manabi abah oge emak kalih ka emang. Ku ayeuna abdi wengi ka dieu sareng pun adi teh gaduh hiji permaksa dan nu parantos ditungkus lebeting dada ti kapungkur.
Jelas nagaduh cita-cita hoyong diajar ngawangun rumah tangga sareng tuang putra. Malih permaksadan atau napi cita-cita abdi. Di kamari ege parantos disalemkeun ka payuneun Abah kali emak. Tos kantenan ka tuang putra mah. Tumali kitu upami ngasakeun téh mah. Bade ngasakeun cita-cita abdi kalayan alhamdulillah. Dina waktos ieu gadi abdi gaduh. Rejeki sapeser hoyong engal-engal salamet. Wiyo sangem paripaosna siduru enjing oge jalaranu dipalar mah salametna. Kantena nungutkin kahoyong mah abdi teh hoyong sugema. Nanging kumaha tukur kahoyong nabae. Saluhureun gunung, gunung Papanayana terbi gunung Cikuray. Eta mah perkawis sepuh abdi ulah wiyos. Ulah jantan emutan jalaran tadi ge parantos disangemkeun. Nalika dipawon nanging sok sanaos bari sepuh abdi teh aya kadieu oge. Dari batin mah tetep we nedapi dua anak ti sepuh abdi teh. Tak itu maksad abdi teh Abah oge emak supados kasaksian ku emang. Jang Pardi rada panjang lebar kalawan ngareret ka Abas pamana nyirup mini. Ngaso heula para wargi saleh ngaso. Denge caritaan Jang Pardi, Mang Darta tulu nyarita. Ujang dan maksad ujang teh, para enga-enga salamat pangindannya. Leres bah, temal Pardi bari tungkul. Insya Allah ujang. Langkung tipayun Abah negrakeun rasa kabinga. Kalayan tehilap manyatkeun puji syukur kadzat Allah subhanahu wa ta'ala. Kuayana ujang parantos ngagaduhan permaksadan anu mulia. Bade silih bengkut kadede serengpun anak dina ngawangun rumah tangga. Ari kangge Abah mah sareng mana di kamari ieu keneh ge miwarang henteu ngawagel moal. Eta mah teu langkung kumaha pangemut ti masing-masing. Sanaos ku Abah atanapi kuma dihalang-halang oge ari jenisna pada jenis parantos pada rido pada suka mah teu tiasa majar kumaha atuh kitu deui Abah sareng emak hoyong ngarangkepkeun ujang sareng punana ari salah sawiosna henteu suka kana tang tos kangge Abah atanapi emak moal tiasa maksa janten hal ieu gumantung kana pamadegan masing-masing. Mungnya kitu ujang, tibatan teu disangemkeun langkung tipayun ku Abah. Rupina kangge Abah moal tiasa nyugemakeun kana permaksudan ujang salametan kabun anak. Saur ujang teh mah sawios siduru isuk oge sangem paripaosna. Jalaran kaayaan Abah mah ku ujang ge parantos kauninga sakieu buktosna. Estu nemerak, nongerak. Ukur harerang teh bincurang we sanes babasaan. Tumali kitu insyaallah ku Abah bade dilaksanakeun sakumaha kapalai ujang. Mung sakali deui ujang kedah rido kalayan ulah kaguan raos asa dihinakeun ku Abah sareng ku emak. Bujeng-bujeng Abah tiasa ngariaria rupina moal ngangkir tatangga-tatangga acan. Paling-paling sakula warga Abah kitu ge. Nuna rampe sanes Abah teu nyaah kapun anak sanes teu hoyong nyukakeun nanging kumaha atuh sakieu buktosna Abah teh ujang. Samios Abah dan dipimaksad ku abdi ge supados salamet sadayana we. Leres ujang eta pisan nu dipikahoyong ku sadayana oge. Muhun nya dina salametan teh. Mung sakali deui mugi ujang saparantosna ngarangkep sareng punana. Ulah kagungan raos kaduhung. Wireh kaayaan pun anak parantos kauninga ku ujang nyalira. Nu teu tebih kaayaanana sareng Abah kali mana kasabat pihinaeun nu sanes. Sanaos dina ayana ge nu ngahina kana kaayaan Abah. Moal bade dianggo aral subaha pikeun Abah mah. Moal bade ceurik ati balilihan. Jalan parantos ngarumaoskeun kieu buktosna. Bade dihina, bade dibenuan ge lillahi ta'ala supados ulah dibenuan kunu ngayuga siang kalayan wengi we ka diri Abah sareng ka mana.
Atu eta cenah perkawis tuang rayi mun ye eis. Tadi sahur pun anak bade ngiring di dieu insyaallah ari sakinten anjeunna betah sareng teu ngaraos lingsema calik dinu kieu mangga teh teuing. Tah kitu geuning bas maksudna si Ujang ka jeje euy. Meureun ku ilaing ge ka saksi tur karenge sakumaha cariosan si Ujang bieu. Mandarta ngarewet ka Abas. Adina nu keur tungkul bari nyenyak ka rokok nu geus rek pareum. Nyari keur kuring mangiringan we Kang bari ukur ngadeudeul ku doa. Moga-moga permaksudan barudak aya dina kalancaran. Aya dina kasalametan di bubuh panjang jodona. Sing aya marilikna disagigireun silih pikanyaah silih belaan teh. Oge moga-moga ulah paroho kana ngalaksanakeun kawajiban agama. Nanging kitu ge hatur punten ka Asep. Sanes mang nganggap bodo nganggap tingartos ka Asep tina bab ngalaksanakeun papagon agama. Acana pidianggap Asep tingartos naon nu diparentahkeun ku Allah sareng naon nu dilarang ku Allah. Mang mamung sakadar ngawuwuh kana pisanggem pun lanceuk jalan mangge sami cep kasabat teu bodo-bodo acan atuh disakolakeun desa mun disakolah desakeun ge kudu janten sepuh. Bahkan getol mah sakolana malah getol kene ngangon oma di pasantren keun ukur pinter ngaliwat nawungkul temah nama janten kieu upami dina pepeuyeuman teh mah kokon monongeun mang teh upami dina beubeuleuman mah janten tutung atahan upami dina bubui hui mah atawa bubui sampe suwoal itu mang teh akhirna mah ngadurut-durut we teu beda ti motor atawa saateun bensin meureun nya. Mawi kitu Kang. Tah kitu we ti Mang Masep. Moga-moga aya dina kasalametan kalayan dina kaayaan diawetkeun jodona kitu pokna. Nasola permadi sadaya naso. Para mitra sadaya harita Jang Pardi tuluy nyarita hatur nuhun kalain ditampi pisan sakuma pibejang sareng pidu ati Mang atuh ieu nyuhangga nyangakeun Abah oge mah kanggo kaperyogianana mung sakali deui mugi teu janten rengat manah sanes abdi ngahinakeun sanes teu hoyong ageung masihan jalaran mung sakieu milikna tuang putra nyangakeun we bade dikumaha-kumaha oge teu langkung Abah sareng Emak. Dari Kang Ipekah nama kamari ieu parantos dikintunkeun miwarang Mang Musa ka dieu. Golosor Pardi nyarenkeun duit di amplopan maksudna pikeun biaya salametan kalawan teu hararese ku Mang Darta ditarima. Hatur nuhun atuh Ujang ditampi ku Abah. Tah rawatan kalinya mana dicekel ku Abah mah hayo we kaceot kana beuli bako ge. Mang Darta yang ke duit kabi oya pamajikana ditampi atu Ujang. Mang nanyakeun mah teh Mang Pardi mun nyakito ge Abah oge mah rupina bade tidanget ieu ayeuna abdi we sareng pun adi ngarerep di dieu jalan bade wangsul deui ge teu kedah disangemkeun tadi ge parantos ka uninga ku Abah sareng ku Uma. Mangga sanggem Abah oge Ujang. Abah mah rido lillahi ta'ala komo kieu tos aya buktosna Ujang bade ngarengkep sareng pun anak mung wayahna we di dieu mah kieu geuning eus matak pika isineun sareng tari iseun we di dieu mah ucu bios Abah utamina mah betah kanggo abdi mah teh mani Aminah ngagelenyu eta rencana Kang Iraha atuh sareng nyalametkeun budak teh Kang. Abas nanyakeun bari neuteup kana beungeut Mang Darta. Nya ari geus jelas kieu mah. Minggu-minggu ieu ge tanggal 13 Rajab bisa kumaha nu geus ditangtukeun ku Akincon. Dingkengke ge ngadagua naon da moal meuncit gajah paling-paling numpeng oncom we. Dan numpeng hayam mah berkah teu boga bulu-buluna acan. Ya selaukna mah ti Mang saurang Abah. Duk mini ngabanyolan kapamana bari ngiceupan. Hehehe komo we. Ngan bantuan ngabedahkeun balong panjangna we heuh. Ngabedahkeun Cimanuk. Temal Abas nyerengih seuri. Tutas nyawalakeun permaksudan celengkeung ti luar kadenge.
Sora lalaki ngora keneh uluk salam menyelengkeng para mitra. Samalah panungtungan make dikawihkeun siga-siga tukang ngalohong. Waktos nese para mitra. Saha teu nu datang ge para mitra? Mang bisa? Jajan tang tos mah.